tangke atak ya tiasa ditanam di dia mulai katak masuk tak kau nu bisa mah dihandap nu kau konsumsi sareng kebutuhan kanggo obat kosmetik mah nya buahna Oh, dihanap. Everybody shake it, baby. Hey. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Ya, karena wargi ada jalur aktivitas sampai katanya di desa Ciharalang, dusun Cibodas, kita kan saya wilayah sedikit, tapi ada aja namanya turun tanah dulu. Apakah si turun aja karena itu bapak kepala desa Ciharalang, kita jadi ke Turgande. Biasanya turun itu kakak anu najamah, sebetulnya kakak ini mau. Kalau saja karena warga desa di perjalanan saya kaminan kaminan Turgande, terus tentukan titik dekat di masa
suruh Gandung mangrupikeun suruh hiji-hijinan aya di desa Ciharalang. Suruh Gandung teh mangrupikeun gabungan kai ti Ranca Bodas, Ranca Beureum sareng ti ditina ti Cipali. Jantan titik terakhirna anu dinamian Walungan Cibabakan teh nyaeta terakhirna di Cibodas. Anu sateratna ngalir ka Citanduy. Anu kadituna mah teras ka Banjar. Nah, ieu jantan akhirna mah di Curug Landung. Pangna disebat Curug Landung kahiji nyurup, anu kaduana laer jantan jangkung gitu. Ieu teh acan aya nu kapal di dieu, Pak. Ieu teh upami anu keluar mah kahiji langki anu tararangeun. Urang dieu ogenan nu hiji dua anu pernah nyobian ka Curug Landung. Antos Karang Taruna ningali gitu. Di dieu ka Curug Landung. Namun acan aya action anu salajengna. Mudah-mudahan tinggalan ayeuna insyaallah pemerintah Desa Ciharalang bade ngayakeun action kanggo muka ieu lahan wisata Curug Landung. Ya tadi kan para banyak yang nomor 2 kan pertama anu aya Curug Landung. Ieu teh da kumargi di kapungkur ya, di zaman Belanda gitu aya. Dan anu kadena mah anu misa ukur hoyong terang unggul sebelum hari unggul. Dan Curug Landung mah ieu tos kapungkur saya anak kecil. Dan aya perubahan. Dan masih Parawan. Masih Parawan ternyata jadi tatanan anu ngajamahnya. Saat seperti ieu menemukan Curug Landung teh indah. Tapi untuk peredaran pasti ramai sebelumnya. Desa objek wisata kanggo desa Ciharalang. Dusun Cibodas. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.